Naon? Sojang. Oh naon? Lelawana atu. Nah kumah gitu? Tung tarikin. Nari wangken. Tapi matuki atlinu. Aek, aek. Nah kunaon hari nyai? Kita lelawunan sekilis lelawun nyai. Saeutik deui bisika buru horea tong besi kuragaji bisa dana cecekitan tong besi kuragaji kudu di banjur kucai tong besi kuragaji bisa dana cecekitan tong besi kuragaji atuh akang cing banjur akang banjur kunaon atuh sangkan teu linung kudu di banjur kucai buru-buru cai nyaheuh atuh pira kuku halu.